Wah, tingali anjing budak poreng anjing geus nyetut deui wae anjing. Goblok teh rek urang encan anjir teh. Geus catut euy. Anjir. Ngali. Mana? Ngageblos. Anjir panjang kita mah euy. Ada. Ngali. Ada. Adaan. Adaan. Bocil juga. Ya biarin. Lah. Nya cek urang oge. Si deh cingir anjing. Lumayan, lumayan, lumayan sih wah. Lumayan oge. Anjir. Genah, genah. Jangkauan jauh. Ini kebanyakan lihat topi nih. Topi gede, budak topi. Oh, belum. Ya, anjing Mang Wawa. Oke, siap lah. Ayeuna Mang Wawa keur diajar porenges goblok. Anjing meunangan wae ari aing encan anjing. Ah, aing ka ditu ah. Oh, kali luhur. Anjir. Geus geunaheun ieu mah spot teh. Ya, urang gaskeun.